Acep cicing lah gini. Ku hakim mendirengsikeun. Mana akhirnya. Dan mang ayeuna memang terjadi Den. Tapi Dene kudu ngargaan ka mangnya. Tenang Cep. Cicing Kim. Urang ieu dikuat-kuatkeun. Tenang Cep. Sok terus Cep. Atur napas Cep. Sok. Tenang Cep. Sok. Nah kaing teh aing. Sok terus Cep, berjuang Cep. Sok. Jadi atur napas Cep. Kunaon? Ini entrepreneur Hakim. Naon Cep tadi teh? Mana laporan atuh. Cerita nama nyaeta penekanan. Sok terus Cep. Uten ngadu ka Mang. Kamari kudu di pangaruhan. Geus teu kuat pisan ngomong eta Den. Antep ku aing ditabeuh we jelema jahat heuh. Pas kumaha Mang? Nya. Deni. Pangaruhan lah gitulah cerita nama. Cek Deni. Sultan dek ke polisi kan jadi Sultan ngamuk di mah. Dipikir kata dagor sungut nak kena pantau. Jangan mau sungut si Uten teh. Tadi abdi ningali Mang Uten sesepedahan teu naon. Balik sesepedahan langsung ti dagor kena pantau sungutna. Bare dibungkus sungut lagi. Bisa ini terpercayanya. Akhirnya dibawa si Uten ka dieu. Ayo Kim. Abi jelas lah orang bawa si Uten ka dieu. Bisa percayain, matak emang. Mawa si Hakim, beda ini percaya gitu. Sebuah kadieulah lebih jelas lah di orang ngariungna. Terus, dina masyarakat nges pakai saya omongkan dia. Nah mana Hakim? Ini terdengar atau aing ngomong teh, eksing nyambung. Jantan kieu. Punten Den. Dina urusan ieu dugikeun ka mana oge tetep Den bakal di penjara. Nya eta ge abdi apa? Abdi jujur di penjara teh naon urusanana gitu. Nu tadi teh. Nabrak demo. Sanis. Naon Cep tadi teh? Mana geus bagi saya omongkeun dia. Jantan ieu Mang ayeuna Kim. Sigadap. Dina program ayeuna ieu penyelesaian kasus Mang dihentikan deula. Margi aya hal-hal anu kedah diresekeun kitu. Kim. Ayo balik ke lawe di imah. Supaya jelas. Yang orang itu ngomong manasankeun. Yang keren apa? Pamajikan nu di bawah ulah cai. Ayo panalkeun cai lah urang ieu teu kuat engap. Ayo siap. Nyamang gitu nya nama supaya jelas
masa seutan bawa ka dieu mang jadi puguh gitu. Terus dina masalah kasus Hakim geus ngomong ka imah we ramu seutan. Siap. Ayo Kim, ditulungan Kim, urang cekat. Kunaon mang eta mang? Nyata eta mun enggap sok kana cangkeng. Jauh-jauh enggap kana cangkeng. Kim, cek. Demi persahabatan akot urang Kim. Aduh, Den, mohon mang Kim. Dina sosial kemasyarakatan, kumaha tambang. Deni sepadas langkung sae dina kemasyarakatan. Cobi Deni ayeuna ngakot acep ka bumi kumaha? Tah hayang teuing mang. Aku ada ku umang sorangan pandit bentar ka mang. Dim. Aduh. Coba Cep leumpang kuat tuh. Rengkeng. Dim. Rengkeng. Sok Cep tenang Cep. Sok. Cing kuat. Muntang. Kod. Sok nang kod. Alah, lente kata cinanya. Angsol kena tu Hakim. Aduh, nama bonteng gitu. Lain bonteng, aduh, mana. Belut Aceh ya teh. Oh, belut Aceh. Kod. Tah gitu. Den, permius dan ima demi kesosialan. Kod.